بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله بسم الله توكلنا على الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah amma ba'du. Allahumma ftah lana futuhal arifin, Allahumma ftah lana futuhal arifin, Allahumma ftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngaturkeun nuhun ka pengatur waktu pembawa acara, miwah sadaya rengrengan di DKM Nurul Iman Desa Cibadak Kecamatan Banjarsari. Mudah-mudahan kasayan ti sadaya rengrengan DKM kali sadaya sponsor nu parantos menjembatani kajian hikam dengan agenda roadshow ku Allah ditampi amal saena digentosan nu langkung seueur oge sing barokah. Ka kersana pengasuh di lembaga didoakan mudah-mudahan Nurul Iman tambih-tambih barokah, tambih manfaat sing jadi lembaga pondok pesantren nu mampu mencetak kader-kader penerus agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Kersana pupuhu lembur papayung desa, Desa Cibadak nu alhamdulillah langsung dihadiri ku Bapak Kepala Desa miwah sadaya stafna. Hatur nuhun pakuwu oge bingah ku pakuwu disambut walaupun sekedap, tapi itu penghargaan yang luar biasa. Margi anu hadir ieu teh warga dari berbagai desa. Mali aya nu ti Pangandaran. Si ayah mah ti Pangandaran itu alhamdulillah. Nuhun ya wilujeng. Aya ti luar kabupaten paku. Aya nu ti Purwadadi, janten upami dipersilahkan sambutan kepala desa hek teu nyambut da teu datang. Itu bakal jadi diobrolkan di berbagai desa. K
kamari marah di soci badak uwuh kuwuna. Untung alhamdulillah hadir. Mudah-mudahan diantos Jumat pagi di Miftahul Inayah. Sakantenan we sing isin ku Kang Aang di Cikohko itu. Kang Aang ma alhamdulillah diantos kalau berjamaah rutin. Lah di daruakeun ku sadaya mudah-mudahan sing sarehat. Diantos mudah-mudahan kukum kurium di pasantren mengkaji kitab anu betul-betul barokah. Allah ngalungsurkeun kaberkahan. Simkuring teu ngajanjikeun naon teu tegaduhna naon, ngan simkuring yakin hikam itu kitab berkah. Kitab nu nulisna jalmi soleh, nu ditulisna ilmu Allah. Insya Allah nu mempelajari, nu ngupingkeun, nu mikirkeun, nu resep bakal kabagian barokah. Eta rahasiana kitab hikam. Simkuring teu ngajanjikeun nyuguhanna naon, tapi simkuring gaduh yakin jalmi nu hadir kana kajian hikam insya Allah naon anu dicita-citakeunana bakal dilakoni. Amin. Nu dipihormat sadaya jamaah hikam. Kadeudeuh simkuring kamumun simkuring istri pamaket sadaya. Malih katingal aya santri di Miftahul Inayah di Al Insan Ibu Lilis. Alhamdulillah hadir. Malih mudah-mudahan di Cimentek ayat di Asyari Tahfidil Quran serang di Miftahul Mu'awanah cabang-cabang di Miftahul Inayah dan mudahan di marang maat ilmu. Amin. Sadaya cagaos berkah patihah kanggo sadaya ngawakakin ngajariakin di masjid tinumpang awalna dugikan ayinan nuju bagar pamitos pupus mudah-mudahan barjana dijadikan taman surga. Pami cuma nangkele mugi dijembarkan di sekitar. Nugaduh kabingung mugi ku Allah dipasihan jalan keluar tidak kabingung. Anugaduh kasusah mugi ku Allah dipasihan sobar salami ayat kasusah. Nugaduh cita-cita usai mudah-mudahan diijabah cita-cita. Nas'al ijabah wa ala kulli niyatin shalihah bi mu'jizati umil Qur'an al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil lana amin. Nonya na kitab mangga urang di logatan heula kitabna neraskeun hancan nu di pasantren manawi kabujeng diaos sahikmah upami henteu kebersambung deui di pasantren Jumat enjing insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah 243. Al ilmu nafi huwaladiyan basitu pisodri su'a'uhu. Al ilmu nafi ari ilmu anu bermanfaat, ilmu nu berguna. Wahuwa sarang ari itu ilmu nafi eta al ilmu nyaho atawa kenal billahi ka Gusti Allah wasifatihi jeung kana pirang-pirang sifat Allah
wa asma'ihi jeung kana pirang-pirang jenengan Allah, wal ilmu jeung nyaho jeung apal bikaifiyati ta'abudi kana tata cara ibadah lahu ka Allah, wa ta'adubi jeung nyaho kana adab-adaban karena tata krama baina yadaihi dipayuneun Allah. Pahada mangka ari ieu jumlah wa eta ari ieu hada eta al ilmu nu dingaranan ilmu aladi eta ilmu yan basitu nu narima nyebar ieu ladi pisodri dina dada. Oh kapayun atuh yan basitu nunari menyebar pisodri dina dada naon su'a'uhu, naon su'a'uhu cahayana itu ilmu. Payatasi'u mangkan narima jembar itu sodru, wayang sorohu yang tegesna narima jembar iya sodru lil islami kana islam. Wayan kasyipu jeung narima kabuka bihi ku sabab ilmu anil qalbi tina hate naon qona'ahu kina'uhu katanya naon kina'uhu tutup-tutupna qalbu ae gitu'uhu tegesna tutup-tutupna ilmu wa ghasyawatuhu jeung tegesna tutup-tutupna ilmu. Ben bilih wong itu, insya Allah muaka bahasa daya bilih wong itu da aya nama majeng wengi benten sarang subuh majeng siang awatos bilih enjing nubade ikhtiar kaganggu ku kajian hikam kepundung gara-gara ngaji hikam peting teing ka pasar kaberangan ka pom bensin kaberangan. Maka orang dibatasi wae ngalogohna enjing insya Allah orang lajeng. Hadirin, materi kita pada roadshow yang keberapa itu? 24 ya. Roadshow yang ke-24. Kami tunggu daftarnya roadshow yang ke-25, terutama di daerah yang belum pernah roadshow. Sepertos di Karangkendang, mangga ke orang Karangkendang di antos. Orang roadshow di Karangkendang. Cawitali tacan roadshow. Insyaallah di Cawitali. Tarwadadi. Tiasa sasih sofar, payun sasih mulut, mangga minimal sasih sakali aya roadshow kanggo penyegaran. Al ilmu nafi, pembahasan kita malam ini adalah apa itu ilmu nafi. Ini harta yang paling berharga, ilmu yang bermanfaat. Santri, ilmu bermanfaat itu lebih berharga dibandingkan dengan permata. Orang punya permata belum tentu punya ilmu, tapi orang punya ilmu dan bermanfaat bisa membeli permata. Orang punya ilmu bisa membeli sawah. Orang punya ilmu dan bermanfaat bisa punya pangkat jabatan tinggi. Pokoknya ilmu nafi itu adalah harta yang paling berharga. Bapak-bapak ge sami. Salah sawios niat ngaos dina kajian hikam tanemkeun dina manah niat milarian ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Sanaos urang teu aya program ngawuruk, teu aya program ngajarkeun kabatur. Karena keutamaan ilmu itu bukan untuk orang lain, tapi untuk diri kita sendiri. Ilmu nafi.
Ilmu nafi bentuknya itu tiga. Pertama, minal goir tibatur, ilan nafsi karena diri, dipakai ku diri. Kemudian ilal goir, dipasih gendai ke batur. Nguping orang tibatur, ti guru atau watis teman, dianggo ku orang, sanggis dianggo ku orang, diajar gendai ke batur. Nah ini ilmu nafi yang paling tinggi. Tibatur ka urang ka batur, minal goir ilan nafsi ilal goir. Ini paling sae. Urang nguping tibatur, ku urang dianggo, diajarkeun ka batur. Yang kedua, minal goir ilan nafsi, kenging ilmu tinu sejen dianggo ku nyalira. Ini masih tahapan yang bagus, level kedua. Nguping ngaos anggo, nguping ngaos anggo. Sanajan teu ngajarkeun deui ka batur, tapi kunyalira dianggo. Ah itu ilmu nafi salah satu. Aya deui nu katilu, minal goer ilal goer. Ieu mah ka urang mah teu aya gitu. Meunang ti batur langsung we dibikeun deui ka batur. Jadi transfer ilmu ieu mah. Minal goer meunang ti batur wurukeun deui, bari can dipake ku urang ogena. Ieu ge sae kene. Ngan teu sae pisan gitu. Disebut teh meureun jarkoni gitu. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni. Resepna teh transfer. Ngadownload ti batur. Share ka batur. Kumaha mah teu dipake. Tah ieu disebut teh ilmu ajug nu kitu. Ilmu ajug teh kumaha, ai batur caang ai awakna mebleng kepoekan. Ilmu ajug, ai ajug teh cempornya. Ngan bahasa kolot ajug. Tinggal lamun cempor, ai batur caang awakna mebleng poek. Nah, ieu ilmu seperti itu. Pamisor bahasa Quran mah kaburo maktan indallahi antakulu malataf alu kacida pisan kerugian besar antakulu malataf alun, apa yang kau ucapkan tidak engkau katakan, tidak engkau amalkan. Nah hadirin, jadi nu pangsae nama minal goer ilan nafsi ilal goer, kenging tibatur dianggo ku urang pasihkeun deui ka batur. Masihkeun ilmu teh sedekah eta teh. Dinamina sedekah bukan hanya berbentuk materi, bukan hanya berbentuk uang, bukan hanya berbentuk makanan, ilmu pun adalah sedekah. Yang kedua, minal goer ila nafsi. Nampi ti batur dianggo ku urang. Nu katilu mah minal goer ilal goer. Menang ti batur diwurukeun ka batur. Mudah-mudahan di antawis anu tilu ieu jamaah hikam minimal sing kabagean atuh menang-menang minal goer ila nafsi kitu we geus ayeuna mah. Menang tina kajian hikam dianggo ku nyalira, keun we teu pidato deui ka batur ge kitu. Ke lamun geus mumpuni bada para ustad kantenan dan gaduh murid jama, mangga ajarkeun deui. Simkuring ngawidian, teu kedah nyuhunkeun widi deui. Lamun aya nu bade ngadugikeun naon ilmu anu dihasilkeun tina babandung kuping sareng simkuring, maksad rek diwurukeun deui, mangga izin ridho, teu kedah aya bahasa nyuhunkeun izin deui. Emang tertibna seperti itu. Mun urang rek ngajarkeun ilmu hasil tibatur, izin kanu ngajar teh nyuhunkeun widi pangersa abdi bade ngawurukeun ilmu nu kamari. Tertibna mah sapertos kitu. Tetapi simkuring tos ikrar ti ayeuna mula, apapun yang Anda dengar, yang Anda paham, yang Anda hafal, yang Anda bisa dan niat untuk diajarkan kembali kepada orang lain, simkuring izin ridho mangga teu kedah widi deui. Teu kedah nga WA, teu kedah nga inbox. Di sana
Kang Medi rek ngawuruk mingguan ya Kang Medi. Teu kudu ngainbok. Jangan idian akangnya rek ngajarkeun ka kamari. Mangga. Mudah-mudahan sing manfaat. Itulah ilmu. Ning sebagian kiai, sebagian ustad sok aya jangan direkam. Kenapa jangan direkam? Manehna ek ngajual rekamanana. Kiai yang baik, saya masih terngiang ada dua guru lah. Yang satu berkata, "Wahai saudaraku, dengarkan ceramah saya, sebarkan ke semua umat biar umat tahu ilmu yang saya sampaikan." Teu sieun beakeun penggemar, teu sieun beakeun duit, teu sieun teu payu rekaman. Tapi aya deui teman, awas jangan coba-coba merekam saya. Sebenarnya tuntut kalau Anda menyebarluaskan pengajian malam hari ini. Aya Ustaz, kenapa dua karakter? Wallahu a'lam. Cuma saya mengambil yang pertama. Rekam ceramah saya, sebarkan kalau memang perlu biar umat tahu ilmu yang saya sampaikan. Wah, iya mah tepi duit ini. Tak terngiang ceramah eta dina madat cepil abdi. Jadi ilmu inilah ustaz yang sebenarnya. Inilah kiai sebenarnya. Teu sieuneun duh lamun ieu disebarluaskeun kerekaman ngaji aing, moal payu teh kitu. Insyaallah simkuring ngawidian. Mangga. Semakin banyak Anda menyampaikan, abdi meureun kabagian bonusna. Kan multi level marketing. Multi level. Abdi ngajar sekian orang, aya 10 orang anu ngajarkeun deui, abdi geus kabagian bonus lumayan. Mudah-mudahan amin. Lalu ilmu nafi itu apa? Ilmu nafi, ilmu yang berguna, ilmu yang bermanfaat. Satu, wa huwa al ilmu billah, kenal kalau Anda mengenal Allah berarti Anda sudah mendapatkan bagian daripada ilmu yang bermanfaat. Ulah dugika urang hirup di dunia dirizkian ku Allah, dinyawaan ku Allah, tapi teu wawuh jeung nu mere rizki, teu wawuh jeung nu mere nyawa. Awal wajibin ala insani ma'rifatul ilahi bis tikoni. Pangheulana nu wajib ka manusia mengenal Allah. Tingali didikan orang tua. Kapungkur mah orang tua sok ngulinan nu jadi orok. Kade ulah wakal kembali mengambil dalil bid'ah-bid'ah sagala ke heula. Sok aya nu nyebatkeun budak orok lahir mun di adanan bid'ah. Urang mengambil tina beberapa faedah. Kan wajib orang pertama kali mengenal teh Allah. Nu pangheulana kudu dikenal ku manusia adalah Allah. Begitu anak kita lahir, apa syariat dalam Islam? Adan dina cepil nu katuhu, komat dina cepil anu kenca. Lain ngajakan sholat kan, budak orok diajakan sholat, bid'ah wah ti dituna. Tekenging kadinya akang emutanana terlalu jauh. Da boro-boro budak orok kolot ke loba dutan kadugan sholat. Boro-boro orok. Tapi intina naon? Mengenalkan Allah, memperkenalkan Allah terhadap bayi yang bersih. Itu pertama. Nah, kebiasaan-kebiasaan jelek urang hilangkan ayeuna. Naon? Kebiasaan jelek di urang teh di mana aya nu tas orokan sok dipanguyenkeun garaplek. Nah, ieu kebiasaan jelek. Kedahna mah anak nu bersih teh dibiasakan kenalkan dengan Allah. Nya bareng bro teh langsung adan.
dina cepil katuh komat ini kencang. Dan kaditu na malam kahiji sobara rambangan mata. Aya barno 10 rambangan mata. Beri waduh bahasana ke modar sia. Kojor sia. Padahal yang harus kita tahu anak itu bersih. Bagaikan kaset yang belum diisi rekaman apa-apa. Hendalah yang pertama terdengar oleh anak kita itu adalah asma Allah. Yuk kita robah kebiasaan jelek. Bukan tidak boleh, lain temenang ngariung-riung tas orokan, tapi caranya robah. Tong diisi ku gaple, isi atuku selawatan, isi ku ngaos Quran, isi ku berjanjian, sarua ngariung ieu, sarua disuguhan ieu. Coba kita merubah. Kalau tidak kita yang merubah, siapa lagi? Sok ngariung menyambut kedatangan jabang bayi. Mangga, tapi isi kumisi-misi memperkenalkan Allah kepada bayi tersebut. Masya Allah. Terus gini sok aya ibu kindung budak, lamun ngaulian budak teh, hao hakeng, hao hakeng. Cek mana teh? Cenah geus bisa hao hakeng budak. Sebenarnya itu bukan hao hakeng, ngan orok mungkin kemampuannya segitu. Allah agung, Allah agung. Nak indungna lah sok kabawakeun pego kawas budak. Budak hao hakeng, indungna mah Allah agung, Allah agung. Ulah kabawa hao hakeng. Orok mah kituna bisa anak kitu. Cing aing indungna teu kabawakeun hao hakeng. Geus we Allah agung, Allah agung. Itu memperkenalkan Allah kepada anak. Ya bu, ulah hao hakeng ya bu. Allah agung. Kene budak newal hakeng, hakeng. Kene budak pada segitu bisa anak. Ngan mun budak hakeng, hakengan. Mana mah ulah hakeng, hakengan. Agung, agung. Allah agung. Kenalkan. Sok diais, dieyong-eyong. Baca sholawat. Memperkenalkan nabi karena jadi anak bari dieyong teh sallallahu ala Muhammad dasar ieu budak ge sok we dieyong-eyong sallallahu ala Muhammad anak mengenal nabi lain kalakat tiling ting pak bapa siaga tol tumpak alah baheula eta mah jaman teh kotok di leubuan ayeuna mah geus teh kotok di karungan hijieun kompos. Modern. Ayo kita kenalkan Allah. Kenalkan Allah. Kenapa mesti kita memperkenalkan Allah? Ini adalah kewajiban. Kewajiban setiap orang tua menanamkan tauhid kepada anaknya. Ketika anak itu mengenal Allah, pertama kali ia bisa mendengar, yang pertama kali terdengar Allah. Ketika pertama kali mendengar, yang ia dengar adalah Muhammad, insyaallah anak tersebut akan tertanam keyakinan kuat di dalam jiwanya. Ketika pertama kali melihat, anak itu melihat bapaknya sholat, melihat ibunya sholat, maka itu rekaman akan kuat melekat di dalam hati anak. Namun hayang boga budak soleh, wayahna contohan ku indung bapakna sing soleh. Lamun urang ayeuna beberegeg hayang budak soleh tapi contohna salah. Lain salah nu ngadidik tapi salah citakan, salah contoh. Lamun paku lempeng pasti kalangkangna lempeng, mun paku bengkok pasti kalangkangna bengkok. Ulah sok nyalahkeun kalangkang tapi nu boga kalangkang. Ai budak teh kalangkang kolot. Lamun kalangkang kolot pasti bakal niru kumaha kolot. Mun budak hayang soleh, budak hayang solehah, wayahna indung bapana kudu jadi contoh nu baik bagi anak. Karena anak merekam apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Nalika bapana galak kana jadi kolot,
anak bakal nurutan, bakal galak ka urang. Nalika bapana joledar kanu jadi indung bapana, anak urang bakal nurutan leuwih joledar ka urang kana karena rekaman. Ketika kita menyayangi kedua orang tua, maka anak kita akan menyayangi kita karena dia melihat apa yang kita lakukan. Nah inilah. Jadi usahakan cita-cita anak sadaya lagi hoyong gaduh putra soleh, maka berangkat dari diri kita, usahakan kita harus memulai dari diri kita sendiri saat ini, jangan menunggu besok. Kita harus merubah diri kita menjadi orang yang soleh. Cenah orang kak lembaran hitam kak tukang loba dosa, ya Rasul nyebatkan hadis atta ibu anidan bikaman ladan bala. Orang yang bertobat dari dosa persis seperti orang yang tidak pernah berbuat dosa. Nu pernah dosa ulah putus asa, tingali sahabat Umar Ibnul Khattab. Lamun dihitung dosa Umar sebelum masuk Islam, asana lamun dikumpulkan jalma nu aya di dieu jeung dosa Umar saurang samemeh masuk Islam, masih gede ke dosa Umar bin Khattab. Umar pernah membunuh, nu dibunuh nage lain hiji lain 20, termasuk bayi yang baru lahir dari rahim istrinya karena perempuan ia kubur hidup-hidup. Sok saha urang dieu nu ngalaman ngubur orok bari hirup kene. Umar pernah melakukan. Umar pernah membunuh, Umar pernah berjudi, Umar pernah mabuk. Kata Umar, kalau dosa saya ditampung banyaknya tak terhitung. Masya Allah. Tetapi ketika Umar taubat, lihat di antara para sahabat yang pertama kali mencapai derajat kewalian, ulah disangka sahabat teu aya nu jadi waliullah, salah pemikiran anjeun. Disangkana meureun dunia wali teh mulai ti Abdul Qadir, ti zaman pali dieu ulama atba'ut tabi'in. Sanes di kalangan sahabat pun sudah ada yang menjadi waliullah. Termasuk salah satunya adalah sahabat Umar. Imam Ali karamallahu wajah termasuk ulama yang termasuk waliullah di kalangan para sahabat. Itu nunamina Umar Ibnul Khattab setelah taubatan nasuha. Orang yang pertama kali mendapatkan derajat kewalian adalah sahabat Umar bin Khattab. Keur memeh Islam panglobana dosa, tapi setelah tobat diangkat derajat takwa Allah. Jadi orang yang pertama mencapai derajat kewalian. Soor karomahna ge Umar. Cuur karomahna. Salah satu karomah Umar bin Khattab adalah mengalirkan air sungai Nil setelah kering selama 6 bulan. Umar bin As, gubernur gubernur Mesir pada saat itu, datang ke Madinah menemui Amirul Mukminin, yaitu Umar bin Khattab. Mesir Madinah kan tebih. Umar bin As naik kuda perjalanan 3 bulan sampai ke Madinah. Duit ke Madinah ngadon naon? Sasadu bahwa di Mesir teu acan tiasa setor hasil panen, sebab Mesir teu panen margi kekeringan, tidak bisa menanam gandum. Kunaon pangna kekeringan? Teu aya cai, sungai Nil genep sasi tos teu ngalir. Umar bin Khattab nyerat dina daun korma, diserat duka kunaon lah nyeratna, alungkeun kana walungan, balik anjeun ka Mesir, alungkeun ieu surat kana walungan ieu. Di urang mana kertas beureun kitu. Dibaca teh ku Umar bin As, suratna teh ukur kieu, sungai Nil anjeun makhluk Allah, bijilkeun cai sia izin Allah. Carekan walungan teh.
dugi kacarioskeun Umar bin As sampai ke Mesir. Alungkeun we surat eta. Nah, mangkuk beberapa menit geletek cai bijil dugi ka ayeuna Sungai Nil belum pernah kering. Ini karomah daripada Ibnu Umar bin Khattab. Suratna sakti. Kenapa sakti? Dekat dengan Allah. Cek Sungai Nil teh aduh. Ya aing disuratkan ku kekasih Allah. Sieuna mah Sungai Nil teh ku Allah, ngan ku sabab Umar bin Khattab deket jeung Allah. Jadi yang ditakuti oleh sungai bukan Umarnya, tetapi Allahnya. Tapi kedekatan Umar dengan Allah membuat Umar seolah-olah aduh lamun teu digugu sieun Allah nu bendu, sabab Umar orang yang sangat dekat dengan Allah. Oh, ai ngaran-ngaran deket jeung penguasa mah gede wibawana mesin kertas secuwir ge. Oh, surat sakti eta. Sok lamun aya nu meunang surat ayeuna kertas ti Paluhut Binsar. Kirimkeun surat ka kepala desa Cibadak. Besok kantor desa kosongkan karena akan ada kunjungan. Tanda tangan di nyana Luhut Binsar Panjaitan. Wah, jigana Pak Kowo meureun sapeuting mah sarema. Waduh, ini orang dekat presiden yang ngirim surat sama saya. Kantor desa kosong karena akan ada tamu penting. Jigana, wah, pak pik pak jigana. Kenapa? Surat yang datang dari orang yang dekat dengan penguasa. Tuh mantap punten. Ulah sok resep karena hijib, ulah resep karena ayo dipake andalan semangat jihad pedahwe ayah hijib na awakna. Ya ulah orang maju orang harus pake rajah na awak. Nah mana emang wani suatnya pedahwe pake rajah jadi musyrik lah. Ya ayah ngalan hijib badai hijib Nasri, hijib Ripai, hijib Darbi, hijib Saepi, itu hijib-hijib itu berpengaruh sote tulisan asli nah, karena melihat si penulis itu di fotokopi mah eta mah amalan biasa we wirid zikir biasa. Imo kana-kana wah saya bapegang hijib Darbi pesakan disangkana mah eta kertas bisa ngahalangan bisa boga wawasan nunulisna orang dekat dengan Allah. Kadang-kadang doa nama nu biasa orang geus katalar, tapi ku sabab nu nulisna orang luar biasa, ka doa itu jadi luar biasa. Ni urang mah kalau jadi beda tatagenan, tatagenana kana doa, tatagenana kana hijib. Tenang diri lamun boga hijib, emangna hijib bisa ngahalangan? Nah ini jangan salah tafsir. Punten Pak Haji, lain ka Pak Haji tafsir. Eta mah Pak Haji jangan salah mengartikan kata hijib. Dijieun sabuk mangus pake sabuk cenah hijib Nasri wah congjon ngadak-ngadak wani ke jadi musyrik Kang. Karena yang berpengaruh itu si penulis. Lamun menak tulisan asli nah penulis hijib Nasor lamun mendapatkan tulisan asli tulisan daripada hijib Darbi nah itu si penulisnya aitos dipotokopi tos disebar luas ke dikitabkan eta mah amalan biasa wewi doa seperti doa nusane mudah surat aigus dipotokopi gus dikana korankun gus disebar luas ke dina Facebook ah mesti datang nanti orang penting ya akur we surat gus jadi info biasa. Itu aya pengaruh anu langsung dasar masuk Umar bin Khattab. Kenapa tulisan Umar nepi ka seukeut kitu? Bukan tulisannya tetapi kedekatan Umar dengan Allah yang membuat Sungai Nil takut. Tah ieu usum halodo loba sumur sararaa cok ku pakosim suratan heuh nyobaan we atuh sugan digugu sok nyuri sok hei sumur biji acai sia izin Allah tanda tangan Qasim kira-kira kumaha Pak Qasim nyobaan we atuh da teu Allah mah maha kawasa urang mah teu apa buang Pak Qasim teh waliullah buat teuing gitu sanu apa
Iya, kembali ke Umar. Ternyata Umar bin Khattab seorang pendosa, kok bisa menjadi wali? Iya, kalau mau tobat. Ini semua terbuka bagi kita. Pintu kewalian belum tertutup. Selama dunia masih ada, belum kiamat, pintu kewalian masih terbuka. Selama Anda mau berusaha melawan nafsu untuk menjadi seorang kekasih Allah, silakan. Lah, abdi mah cenah jelema kotor, bimendieun. Anda merasa berdosa, bagus. Tapi Anda putus asa karena dosa, jangan. Anda merasa kotor karena Anda banyak dosa, bagus. Tetapi Anda menutup diri untuk jadi orang soleh karena merasa berdosa, itu jangan. Silahkan Anda merasa akang majalma kotor, abdi majalma kotor, saya maloba dosa, silahkan. Tapi jangan sampai memponis diri, pimendiun model orang jadi jelma soleh, lah orang majalma loba dosa, jangan. Jangan memponis diri. Karena kesolehan itu milik Allah, bukan milik kita. Soor kan buktosna jelema beragajul jadi jelema soleh. Bahkan Rasul sendiri memberikan isyarat. Sayati ala umati zamanun yu'ayidul Islam birojulin pajir. Akan datang satu masa di mana Islam akan diperkuat oleh laki-laki pajir, laki-laki bobrok, laki-laki lacut. Nu tadina jelema-jelema jahat akan diberikan petunjuk oleh Allah, tampil menjadi pembela agama Allah. Jigana ayeuna, jigana ye. Da seueur nu ngaraos hikam berangkat tidak pemberani tadi, amin. So keberanian itu jadikan untuk membela agama Allah. Dong. Menya baheula ge ngabelaan seng seong kuat wani tapi ka pae. Menya ngabela Allah sieun pae. Menya bare tong ngabekingan rumah judi siap tapi ka mati, menya ngabekingan hikaman teu siap tapi ka mati. Tah kitu Mang Oboy bijilkeun. Ngasa-asa pisan. Itu. Ya yu ayidul Islam bila julin pajir. Tak abdi mah welcome bakowo terbuka nurek ngiri ngaos hikam sok rek latar belakang kumaha wae ge asal punya niat ingin berubah ayo mangga karena hikam itu bukan milik saya milik Allah mitau inaya bukan milik saya milik Allah siapapun dari ormas manapun dari paham manapun selama ada niat untuk berubah insyaallah kami terima selama kita bisa bekerja sama untuk mencari keridhaan Allah. Ulah aya istilah, duh abi teh hoyong iringaos Kang tapi isin. Sok aya kan nu kitu. Kunaon pangna isin? Ah, terang ieu abi mah jami ieu. Ulah sok isin. Kenapa? Selama kita punya keinginan untuk berubah, ayo kita sama-sama. Ulah. Dan sedaya di hadapan Allah kita sama. Abdi sebagai pembicara anak belum tentu bisa lebih dulu mencapai ke Allah buating jamaah heula. Anu unggal poe salat belum tentu lebih dulu buating anu datang paneuri ka karangagabung tapi ikhlas khusyuk biasa mencapai ke Allah lebih dulu. Terus Umar bin Khattab lebih dulu daripada Abu Bakar Siddiq. Pada Abu Bakar Islamnya lebih dulu, Umar belakangan. Tetapi kehusuan Umar, keikhlasan Umar, kesungguh-sungguhan Umar membuat Umar lebih dulu mendapatkan gelar waliullah daripada Abu Bakar. Hadirin, kenalkan anak kita kepada Allah. Kemudian wasifatihi, kenalkan karena sifat-sifat Allah. Ah, anu gampil cos dipermudah ku para ulama sifat 20 eta teh sanes kitu-kitulah sifat Allah teh ngan untuk mempermudah jadi ulah dugi ka kieu nyanyahoanan sifat Allah ngan 20 patoba sifat Allah teh Kang lain nyanyahoanan ieu mah mempermudah ini metode dari Imam Asy'ari untuk mempermudah supaya umat manusia mudah mengenal sifat-sifat Allah, maka sifat Allah dipermudah jadi 20. Lain sakitu-kituna sifat Allah teh. Asmaul Husna ge 89 sifat Allah jeung asma Allah. Da teh kaing wae kasok sentimen ai ka para ulama. Mudah cenah.
Ayo we lalaguan kitab alfiah lagu yeuh Kang. Aing ngaran-ngaran geus dewasa ngapalkeun jeung nalar teh sok rada hoream. Jenuh. Sedangkan nu ngaji alfiah mah rata-rata nu geus darewasa. Mata ulama Ibnu Malik membuat nadom alfiah supaya dilagukeun mah leuheung be kitu tah. Wah, jadi mata kula sok sentimen sakabeh ka jelema-jelema kita menganggap enteng para ulama. Padahal ulama teh geus meunang memperhitungkan nu ngaji jurumiah budak laleutik lah ku nasar be. Aya nadomna imriti. Aya alfiah mah eueuh nasarna, nadome wungkul. Kenapa? Apa nu ngaji alfiah mah budak geus gelede, pasti hafalanna geus mintul, da geus pacampur jeung beger. Pak nadomkeun we kitu. Ini untuk mempermudah. Cek abdi mah da kurang kumaha atuh ulama. Ai urang mah ayeuna kana bisa nyawad wungkul, nyawad meunang batur nyeun teu becus kitu da. Ai meunang ulama dicawat ai nyeun teu berak kitu. Nyalahkeun we meunang batur. Maena sorangan teu nyeun kitab da naon. Pandeina teh menyalahkan saja. Kang, engke Kangnya ku abdi dikomando Kang. Ayeuna mah ngaos we heula. Sok cali Kang. Moal bebeunangan teu dikomando mah. Nungencleng, engke lah tenang aja. Siap Kang. Sebelum muhasabah engke aya komando. Sing husuk ayeuna mah ngaos. Tos uihan deui jadi poho. Nempo kardus. Tak kieu ya aing ngaji hikam teh teu. Tak cek Pak saur tadi protokol Pak Joheri cicing. Nah iya memang konsentrasi. Udud eureunan. Dapat diginaya kan kitu, katingal sepi jelema teh lain salare eta teh. Eta mendukung ka kiai ge mendukung. Karena konsentrasi teh luar biasa. Malah mun ngadongeng wae ngobrol wae kitu wae. Jika ngaganggu, kudu batuk ke kaganggu sebenarnya. Tak kudu batuk keren lah cicing. Mun bisa mah. Kenalkan sifat-sifat Allah. Kenalkan asma-asma Allah. Tuh, asmaul husna teh sina apaleun budak teh. Sina apaleun. Tapi ya Allah, Rahman, Rahim, Malik, Kudus, Salam nugi ka terakhir. Kenalin. Bapak, kunaon ngawawuhkeun Allah kudu si semenjak kecil. Bapak ge nunggeus kolot ieu nunggeus darewasa. Sepuh ibu sami. Dan mengenal Allah teh teu sami ieu. Aya nu kenal ka Allah kakara kenal kana nami wungkul. Teu apal sifat. Teu apal padamelan. Komo datma. Nemi kenal jenengan wungkul saha pangeran Allah. Teterang Allah teh kudrat, teterang Allah teh irodat, teterang Allah teh sama basor. Aya nu kenal nemi nami wungkul disebutna teh ma'rifatul asma, nemi kenal nami mun di bahasa Sunda mah wawuh munding. Kakarek wawuh munding. Nu mana atuh cenah ngaranna Qosim teh? Asa populer pisan cenah hikam. Da teh kabeh hapaleun jelema ngaranna Qosim. Ai kana nami mah apa? Nu mana cenah atuh Oboy teh? Ai namina mah tos dikenal. Nu mana cenah Uday teh? RW. Sok disebutan ku abdi geuning eta teh biasana nu sebutan teh nu sok katempo, nundutan sebut jadi cenghar gitu. Nu pangremena disebut pangremena nundutan jigana mah. Qosim pangremena eta disebut. Punten Pak Qosim mah. Seueur jalmi anu mengenal Allah itu baru mengenal nama. Siapa Tuhanmu? Allah. Nepi ka beurang peuting atuh disebut-sebut Allah, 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 wirid Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sae. Budak kita harus ujang, saha pangeran Allah. Apakah cukup hanya mengenal nama? Tidak. Da masing kafir Quraisy ge mun ditanya siapa Tuhanmu? Allah ngajawabna. Tapi kunaon disebut kafir Quraisy?
Kan mereka mengenal Allah hanya sebatas nama. Mereka tidak mengenal af'al Allah. Mereka tidak mengenal pekerjaan Allah. Sehingga mereka ibadah menyembah Allah. Tetapi ketika punya keinginan, minta pangabutuh mah kana patung lain ka Allah. Disangkana Allah tuh bisa nyumponan ka butuh. Mengenal Allah itu ulah setengah-setengah. Banyak orang mengenal Allah baru nama, teapal Allah Maha Kawasa, bagian hajat minta daftar ka dukun cenah ngitung poe. Da Allah mah moal nyahoeun poe nu alus. Ai wiridan mah Allah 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 burang peuting, hajat dukun dukun dukun. Ya orang baru mengenal Allah karena asmana wungkut terkenal karena pada melanak disangkana meureun Allah teh hanya nama moal bisa ngeureunkeun hujan. So kaya kene jamaah hikam nu datang ka dukun rek ngawinkeun ta eta can wawuh jeung Allah sakana Allah teu mampuheun araya ye. Jadi kenal asma geus asma kenal karena af'al pada melang pekerjaan Allah tuh maha kuasa karena segala. Setekudu ragu sebenarnya mah. Orang yang kenal Allah dari nama, pekerjaan, sifat, dan orang akan tenang. Kenapa? Kita punya dat serba maha. Orang yang setelah butuh jimat, setelah butuh wipik, setelah butuh raja. Orang yang masih pakai jimat, pakai raja, pakai wapak, pakai segala macam benteng, itu orang belum mengenal Allah. Masih menggunakan benda. Orang macam lamun jimat tinggalin sok balik deui. Kurang terpercaya diri orang. Nah, orang belum mengenal Allah. Bisa karena Allah bisa tinggalin beneran. Kantos aya anu tukang kredit ek nagihan ai geus dugi ka lokasi ditinggali dina dompet nana kantongna jimat leungit naroskeun ka bojona mah ai ieu jimat ieu di mana har sugan ku bapa henteu tadi digolerkeun luar meja oh na meja keneh atuh da balik deui balik jebut teh teu percaya diri bisa hasil nagihan lamun jimat tinggaleun. Cete naon ce uih deui itu cenah bapa na anu ka kantun naon pa tah biasa cenah panjenengan nyareat abi mah cenah mah nyareat nyareat mohon naon jimat cenah teh sepuh saurna lamun nagihan abi tong ka kantun ieu lamun ka kantun abi sok taramal layar cenah cek abdi teh naon teu eta jimatna ah cenah aya rahasia disedak-sedak teh bali ucing. Ucing meureunan tas orokan diintip jarah balikna dipoe geus garing du di wadahan dina kajut kunang geuningan. Da kantong kantong kitu ditalian buli-buli. Eta teh dijadikeun jimat. Gusti nu agung eta lebih ka dipercaya nu kitu. Balik deui ka bumina da cenah nagihan teu percaya. Orang seperti itu mun ditaros ai pangeran Akang saha nya Allah. Tapi kunaon nalika nagihan bet nganalkeun bali ucing. Disangkana meureun Allah moal bisaeun ngaleuleuskeun hate jelema. Nah, ini. Kunaon nuju peperangan kapungkur di Ambon antara Islam jeung Kristen. Seueur umat Islam anu korban tapi lainnya perang. Kumpul di satu lapangan akan melawan pasukan merah, pasukan salib. Aya nu nganggo raja ditato ku raja awakna. Wah, berani. Geus teu sabar ngeser-geser pedang kana awak. Wah, waduh. Nyebut lagi, "Ayo berangkat, saya udah enggak sabar lagi ingin menggorok leher orang-orang kafir." Wah, bari ngagandekan awak. Aya anu mangge batu cukur. Pati anti cukur cekal batu buuk dikisikan ke pedang kirang langkung lah sekitar 4,000 orang pasukan dan nu ngaranggo nu kitu teh aya ayo 400 orang
perjalanan tidinya ke lokasi peperangan teh itu kirang langkung lah karena 10 kilo. Eta selama perjalanan 10 kilo kabeh nu marawajimat paraeh di tengah jalan. Aya anu tragrag ka jurang atau apa medan ieu tuh. Aya dipacok orai. Dina weduk-weduk teh ku orai beteurak. Sampai ke lapangan tempur maka ditu menghadapi orang kafir murni orang-orang nudina awakna teu aya naon kecuali lillah justru nu karorosong nu teu boga hijib nu teu boga isin nu teu boga jimat nu teu boga batu cukur mereka yang Allah izinkan ke medan jihad namanya juga perang suci jihad kenapa perang suci pakai jimat nu marawa jimat mah murah di jalan para EKB paehna ge lain ku jihad. Aino ragrag, kegencet, dijuralit, aino pacok orai. Nah kare ya, kunaon umat Islam tadi bere menang. Boa pasukan anak makin nukitu kabe. Can wawuh ka Allah nukitu te. Bika percaya kene kena jimat. Gera baru ka dompet lah araya jika nukitu gitulah. Sepijil-kijilkan lah. Kang, aya ante. Suga. Aya ke surat. Tagihan baring di toko eta mah. Bisi araya kene, hayang payu dagang, para kene kitu. Hayang payu usaha, hayang bake nu kitu. Maaf, Anda belum mengenal Allah. Kalau Anda sudah yakin kenal Allah, kenapa perlu yang seperti itu? Baca lagi jib untuk zikir saja. Kalau memang terlalu banyak yang Anda baca, baca saja cukup la ilaha illallah itu abdul zikri pangutama-utama zikir bisi bingung lo bating bacaan itu aja daripada ayana maca iya dipake tata genan maca iya dipake tata genan kamu di puasaan hulama sok puasaan hula seminggu mungkin terakhirnya kudu ngeum na kocomeran dah ngestongin kararugu ngoboy gak dulu gitu ngoboy lah. Orang yang kenal Allah tidak akan seperti itu. Kalau Anda masih punya seperti itu, Anda belum kenal Allah. Masya Allah. Komo lamun tos dugi ka mengenal Allah secara ma'rifatuddar. Mengenal nama, mengenal sifat, mengenal pekerjaan, mengenal dat. Merasakan kelezatan berdua dengan Allah. Masya Allah. Geus eta mah tingkat tinggi kakarek babacaan unggul. Tingkat tinggi. Habis sok nyontokeun kan. Aya budak pemuda keur kagegeleuan ku hiji istri. Oboy, Osim, Uday, RW. Namu tungku nami. Kagegeleuan ku hiji istri namina si Ici. Cek oboy unggal poe icih aya we nyebutan ngaran icih boy saha si icih teh janda muda cantik boy cantik geus panggih encan oboy neme ma'rifatul asma neme ngenal naon wungku nama nah cenah si oboy kagegeleuan ku si icih bari can panggih. Datang di kosim, icih. Cim, ai mane kunaon? Icih janda muda, cantik. Apa rupana? Apa panggih kamari ge di pasar? Tah, kosim mah geus rada leuwih ti oboy. Kena nama, kena rupa. Datang di nukatilu, Uday. Icih deui wae. Ditanya Aisyah kunaon deui? Wawu jeung Icih, wawu. Orangnya cantik, masih muda, bahkan saya tadi tas nganjang ti mah di suguhan cikopi. Wah, kopina mantep. Ieu si Uday mah geus leuwih jauh wawuhna teh. Jauh teh si RW ceuk pakowo aing boga anak buah ieu cenah kabeh kagegeleuan ku si Icih. RW ka dieu sia. Aya naon, Pak? Yeuh, kunaon ieu? Omok ieu tamaan si Oboy, si Kosim jeung si Uday kagegeleuan ku si Icih. Mane wae jeung Icih?
kan tenan atuh Pak, kenal pisan. Salemur, sare salemur deui. Bau pisan kenal. Memang saha potongan abi cenah eta mah. Jadi si RW mah wau jeung si Ici teh geus lain warna wungku jeung jero-jerona. Entek nyeung seurikeun. Naon maneh boy? Gundam Ici-Ici kan, ku aing geus dipiceun. Naon maneh Cim? Ici-Ici kan bari nempo foto, ku aing geus ditalak. Naon maneh udah cikopi-cikopian cenah. Lah. Nah, bagi orang yang sudah mengenal asma, mengenal af'al, mengenal zat, ini luar biasa. Kita yang baru mengenal asma, ayo we Allah, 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 Allah. Tapi kenyataan, jika nu teu percaya karena kawasana Allah, jika nu teu percaya karena basorna Allah, jika nu teu percaya karena ilmuna Allah, engkau pangeran ka Allah, tapi nalika nyorangan wani doraka, asa teu ditempokeun ku Allah. Engkau pangeran ka Allah, tapi nalika urang keur nyorangan wani nyolong, dawuh ieu batur nu apaleun padahal Allah mah terangkeun. Itu orang belum mengenal sifat Allah, padahal Allah itu sama, mendengar, basor, melihat. Allah itu mendengar, melihat. Apa yang kita lakukan Allah tahu. Apalagi apal, Allah yang maha kawasa, Allah yang mengerjakan semua. Lu benghar dibengharkan ke Allah. Apalagi kalau sudah ma'rifat tuh dah tinggali para wali. Lamun tos dikir ngucapkan la ilaha illallah, geus teu kabengbat ku presiden, teu kabengbat ku jabatan apapun. Sapertos kantos dicerioskeun di masjid, di pesantren. Abuya Dimyati, ramana Abuya Uci. Nuju zaman Pak Harto kan anjeunna masih muda kapungkur. Aya kabar bahwa Pak Harto akan berkunjung ke Abuya Dimyati, Cadasari. Wah, di aspal atau di hot mic zaman harita. Waktu kedatangan presiden, di hot mic. Dugi ke pesantrena di hot mic. Orang Cadasari kakara cenah ieu saumur-umur kalemur aya hot mic. Zaman harita presiden Pak Harto kene. Wah, geus cecer sepanjang jalan jelema rek menyambut kedatangan presiden. Hayang nempo gitu. Sumping ke carios ke nagus beres maspal segala sumping. Mungkin persiapan 6 bulan dugi teka pesantren ajudana menghadap ditarima ku santri. Muncek urang mah badai pekersaan naon. Ada apa? Pak presiden mau ketemu sama Pak Kiai. Ajudan kalebet. Mama, Buya, Pak presiden hoyong tepang bejakeun balik gitu aing teh hayang panggih jeung sasaha keur betah jeung Allah. Masya Allah. Balik gitu-gitu. Atau menang persiapan genep bulan. Menang aspal. Dibejakan ku ajudan, Buya. Ayah tamu presiden. Bejakan balik gitu. Aing ker tebutu teh hayang panggil jeng makhluk. Ker betah jeng Allah. Tah, aduh ker ma'rifat tu zat mah. Bakat ku lezat. Yang naon jeng presiden. Mending jeng Allah. Gak sekasaan pernah lezat berdua dengan Allah aja. Diketrokan kuna mere berkat ge pan langsung ti buburanya. Pak. Ye, naon? Nungogan. Oh, siap. Eleh Allah ku berkat Pak Kusim. Padahal nuju berdua dengan berarti can merasakan lezatnya dengan Allah. Can merasakan. Nah, ini yang harus kita kejar. Sing sering berdua dengan Allah agar merasakan nikmatnya berdua dengan Allah. Sebatang kepan holwah nyepen nyepen jeung Allah. Eleh tunduh geleh ku cinta eleh tunduh sok taroskeun tuh ka budak laleutik budak remaja nu keur jatuh cinta teteleponan nepi ka jam 1 kuateun mudak karah mah jeung mutolaah nunutan tapi dibere teteleponan mah jeung kabogohna nepi ka jam 3 pancilikitik deui cilikitik deui. Kunaon teu tunduh-tunduh, ada kepuasan, ada ketenangan, ada cinta. Betul? Pernah aya orang tua murid disumping ka bumi. Reuas abdi teh sugan teh budak bangor negatif gitu. Budakna teh awewe geus gede aya ngawinkeun ka bumi aya naon Kang? Yeuh. Aya di dieu aya santri ngaran Anu. Oh aya, mak itu
lain cenah geus sababaraha penting teteleponan we jeung pun anak. Pun anak kan cenah keur di bumi dicicir hilan budak teh ngomong jeung saha di jam 8 nepi ka jam 3 cenah eta. Nyaho budak awewe mah di imahna budak laki di pondok. Jeung abdi teh bener Kang eta teh. Nya cenah. Lah keun aya masalah begerna mah da anak mudanya meureun sing santri geus jelema atuh mun nya santri. Mun santri cenah kitu, santri geus jelema. Mun nya OSIS wungkul meunang beger. Masih terhormat geus teleponan wungkul kan ku abdi diambil hikmah. Heeh nya euy aya ku cinta nepi ka jam 3 geus teu tunu. Aya naon tah? Dina hate. Aya cinta, aya kekuatan, aya power ceuk Pangroni, aya power. Eleh tunu teu kacap ayeukeun. Kunaon penting teu ngaji? Tunuh tas ngala awi teh. Nu nelepon jeung ka Bogor mah teu pajarkeun ti beurang tas gawe, ti beurang tas capek tara. Begitu, ih si dia langsung diangkat cukan. Neng tunuhnya wayahna we ya tas ngala awi. Moal. Lir. Nah, orang yang sudah merasakan lezatnya berdua dengan Allah, orang yang sudah merasakan nikmatnya berdua dengan Allah, eleh tunuh ke eleh. Jika na ibu can ngarasakeun jatuh cinta ka Allah, eleh lah. Kakarek wawuh ngaran we wungkul. Aduh, naros ka bapa ibu sadayana pernah teu wiridan ngelehkeun tunduh. Sok jawab jawab sing jujur. Pernah teu wiridan ngelehkeun tunduh? Pernah teu tunduh ngelehkeun wiridan? Tah. Jadi orang menyebut asma Allah teh can dibarengan ku cinta. Dalam mun cinta maka Allah eleh tunduh. Pernah teu punten naros ka nu geus sarepku? Pernah teu keur ngora boga ka bogo? Pernah. Pernah teu keur sare ka keur tengah peuting mun aya baheula mah telepon atawa aya HP. Teteleponan jeung ka bogo tengah peuting ke jam 1 pi ka jam 12 pi ka jam 1 pernah teu ngalaman tunduh? Tapa kos simpang alaman eta. Jaman keur di IAIN. Teteleponan make telepon eta teh dengan koin tina partel. Ya we sian receh koloprak telepon. Pihak receh sabaraha kos buat teh kajeun teuing bobol pesak nu penting tong putus komunikasi jeung nu dicinta. Duh, rela ngaluarkeun duit bijieu deui koin deui diperpanjang terus. Ingat kan zaman telepon umum koloprak koloprak geuning. Martel ayeuh we diperpanjang deui tong pegat. Tah kedahna mah jeung Allah teh lebih ti kitu. Ngancan bisa urang teh eleh ku tunuh lah karek subhanallah los imamna kehees cek makmum teh imam tibra tempotas udang deui subhanallah leungit cek makmum teh hiji biji jam 7 karek cengkat subhanallah ulah sok ku aki-aki aing imaman geura euy eta kajadian cengkat-cengkat jam 7:30 subhanallah teu rapi tibra dalam mencinta maka Allah subhanallah tina daok tina perasaan atuh. Aing ngaran nyebut ngaran kabogoh mun tina perasaan pan waduh geus asa kumaha kitu. Beda jeung nyebut pangaran pamajikan. Tah menyebut asma Allah timbul tina daok perasaan yang paling dalam. Allah. Kunaon si duksur nepi ka ragrag pedangna. Man yamnauka min ya duksur? Ya Muhammad, man yamnauka min ya Muhammad? Duksur pedang dikena leher Nabi ikut siapa yang akan menghalangi aku hei Muhammad ku tebas lehermu. Allah nyebut nama Allah tidak dauk tidak perasaan yang paling dalam disertai dengan kecintaan yang luar biasa bergetar si dusur ragrag pedang pluk ragrag ngedek
penyebut Allah. Itu Rasul mengatakan Allah bergetar. Pluk rag-rag cekot pedang. Hei, man yamna ukami dusut. Mun ayeuna saha nu ngalangan aing neungeul menebas beuheung maneh dusut? Teu aya Muhammad, teu aya. Teu bogaan Allah si dusut. Boga aya Abu Jahal mah dunungananna, tapi Nabi Muhammad teu bogaan Allah. Ketika Nabi mengatakan Allah bergetar. Begitu di si Sorokoh. Begitu menyebut nama Allah teh jungkal. 7 kali teh jungkal Sorokoh. Diugahkeun deui ku Nabi, ulah gagah bae Sorokoh nu pakuda teh teu. Naik deui, lompat teh curalit deui. Oh, cobaan. Anda menyebut nama Allah lebih dahsyat daripada pedang, lebih dahsyat daripada bom, lebih dahsyat dari apapun. Harus bisa itu. Lain ladang dipuasaan. Tapi kudu puasa karena Allah, kudu ibadah karena sing jadi orang yang dekat dengan Allah, kecintaan Anda kepada Allah, mengikuti apa yang Allah perintahkan, menyebut nama Allah lebih hebat daripada pedang. Jadi kalah neangan hijib, neangan wirid, neangan zikir, paragi weduk, lah, tercukup ku Allah. Araya itu, jika baroga keneh nu karar itu itu. Aya kene nyaah dipiceun. Mudah-mudahan sing bareresih. Tu geuning setengah 11 manten. Sok Kang, petugas kardus siapkeun. Cacan tuntasnya ieu kakarek mengenal ilmu nafi teh neme mengenal Allah, mengenal nama Allah, mengenal pedamelan Allah, mengenal sifat Allah, mengenal zat Allah. Dacan masih kene perlu diperjelas ilmu nafi. Insyaallah minggon Jumat enjing di pasantren. Mudah-mudahan tiasa ngalajengkeun masih hikmah nu ayeuna. Mudah-mudahan Allah masihan petunjuk, masihan arahan ilmu, masihan kesehatan ka urang sadaya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Mangga sok kenceleng tadi si Akang kemana? Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Ya Allah, abdi sadaya dongkap ka dampal Gusti. Kalayan nyandak rupi-rupi kokotor dosa jeung kasalahan. Ya Allah, abdi sadaya dongkap ka dampal Gusti. Nyandak manah nu pinuh ku kagoplahan. Hapunten kabodohan abdi. Hapunten kalepatan abdi. Hapunten kasalahan abdi. Ya Allah, abdi sadaya jamaah hikam kantos midamel dosa jeung kesalahan. Pamugi Gusti kersa mukakeun lawang tobat kanggo abdi, kersa mukakeun lawang hampura kanggo abdi. Mungkin diantawis jamaah aya nu kantos midamel dosa, dosa alit, dosa ageng. Hapunten ya Allah, pamugi Gusti ngabukakeun pintu tobat kanggo jamaah abdi anu tos rela sumping tebih-tebih ti bumina menyongsong ampunanmu. Ya Allah, ya Allah, hapunten sadayana. Abdi yakin sanaos dosa jamaah satungkeming langit satangkarakin jagat. Yakin hampura Gusti langkung seueur tibatan bumi sarang langit. Hapunten abdi sadaya ya Allah, hapunten abdi sadaya ya Allah. Ataya Rabbi jidni ilman nafi'an wa wafikni amalan makbula wa wahabli rizqau wasi'ah wa tub alaiya taubatan nasuha
وَتُوبْ عَلَيَّ تَوْبَةً نَّصُوحًا. اللهم بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بغسنيل قديما يا الله أمدي فاسيها سبداس تسا استقاما يا الله أمدي فاسيها سبداس موت husnul khatimah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamda syakirin wa hamda na'imin wa hamda yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dunubana wa dunuba abaina wa ummahatina wa jaddina wa jadatina wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aj'al jam'ana hada jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma Allahumma ihfadna ya Allah, ihfad jama'atina, ihfad jama'atina, ihfad jama'atina ya Allah. Allahumma inna nastahbiduka wa nastaudi'uka adiyanana wa imanana wa islamana wa angkusana wa auladana wa talamidina wa talamidatina wa jama'atina wa kulla syai'in ataitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kamanika wa amanika wa jiwarika min kulli syaitonin marid wa jabbarin anid wa di'ainin wa dibagin wa min syarin kulli syarin innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.